Sing meunang nu gede nya, uang etaeun. Urang hayang ngising heula sakedeung. Siap, Pak, siap, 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 Pak. Aduh. Si rambut api, si setan termusuh. Iya. Ai tadi asa hayang ngising aing tadi ayeuna henteu. Jadi, Pak. Teu ah. Cek urang. Menang-menang lah. Ya mending keneh neangan suluh batok pang meuleum ambe langsung neurakeun. Siap, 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 Pak. Heuh. Nah, lah. Rasa goblok. Kunyuk teh ngago wae ka aing babalana sia naon maksudna aing kan ngusap. Pan tadi mah lain ua. Lain ua laun ua sia teh saha pan aing ngusap teh. Lain. Sia babal sing lain aing ge. Eh, naon, Wak? Sia teh babal teh Eh, sing naon, lain Wak? aing. Tah, ua tadi masih ieu tah. Si rambut setan. Aing kan ngusap di cimplungan nu ti nu leutik tuluy nu gede ku aing tonjok wae sia teh. Kalau jahil wae rupa. Sia teh babal teh ah. Dalam mun lain ua mah. Mun ua mah moal urang ge dah tadi mah lain ua. Montong jahil wae ket sia sing kabatur ge lah. Kasihan deh lo. Ya. Kasihan deh lo. Kena Wah, wah. bom mentah. Tuh aing katonjok. Ieu aing pengen gara-gara sakitu. Udah, Pak, udah, Pak. Udah, Pak. Udah, Pak. Entah tahu, entah, entah. Entah, entah.